Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Patepang deui sareng mesin kuring Sumardi, Ustadz kampung tapi tidak kampungan, dan juga Saidan, seorang mahasiswa di STKIP Inpada. mantap, luar biasa, masya Allah. Di pada malam hari ini kita akan ngobrol. Siap. Pokoknya jangan lupa subscribe, like, share, dan juga lain dan Nah. Ian moga cita-cita gitu. Boga. Naon cita-cita? Yang jadi orang sukses lah. Kan sukses mah relatif kan. Nah, Jadi artinya sebenarnya tolak ukur sukses itu seperti kumahanya teh aya. Jago mantung sukses orang dina bidang naon gitu. kira usaha naon kan? Nah, kan ngaranna sukses teh teu bisa diukur ku materi sebenarnya. Kadang-kadang aya jalma nu katampona sukses. Tapi secara hakikat justru malah sukses gitu. Jadi hidupnya jauh tina harapan. Nah, biasa baheula iker nuju alit ke sekolah biasa sok ditanya ku guru. Oh iya kan apa ya apa karek panas. Sok ditanya cana cita-cita. Pernah ditanya cita-cita ku guru baheula? Pernah. Naon jawaban dan Emang ketika SD mah berbeda-beda. udah Berbeda-beda cita-cita teh. ke kelas 1 ditanya yang jadi naon? Yang jadi naon berarti dah. Yang jadi naon coba? Ingat. Oh. Ya Yakin. ingat gitu. Jadi paling pemain bola. Gila teh. Idan cita-cita mau jadi apa ke depannya? Yang sekolah. Jadi main sepak bola gitu. Oh, Gitu ya. gitu. Pedah naon tak baheula? Alasan make hayang jadi tukang sepak bola gitu kan jadi kos si Jidan. Iya. Emang terjunnya kan di bidang bola hungkul. Baheula teh. Jadi Jadi sekolah teh lolobonna main bola. isuk teh kan ngalih isuk teh main bola we. Main bola we gitu. Main bola lah. Apa eueuh di olahraga apa gua arsepna we gitu. Resep olahraga. Jadi bola teh eueuh kahayang itu bola we gitu. Bola we. Tapi kadang-kadang ya seiring berjalannya waktu kadang-kadang cita-cita berubah. Bener emang. Andi ge gitu baheula. Andi ge sarua kadang baheula teh ditanya ku guru. Pitek ini tuh udah rese. Kelanya. Siap. Baheula teh guru ngaranna Patugiman. Ngaranna percis sarua jeung Amardi. Teh Sumardi ngaranna teh. Tugiman Sumardi. Nah, nanyana kieu, wah bedana cara tadi. Mardi cita-cita jadi naon? Nah, gitu. Yang dijawab Pak Mardi teh. Sah baheula teh da can loba kanyaho. Cita-cita teh. Pokona mah Pak, cita-cita abdi mah yang jadi guru gitu. Sabab harita anu nyaho teh profesi teh guru we. Cuman nya baheula mah kumaha gitu nya beda-beda teh dan sarua. Kadang sastra gede saeutik ditanya ku Pak Guru Eben, ditanya yang jadi naon Sumardi. Kadang bingung nulis teh apa pokona mah. Itu cita-cita teh kadang hayang jadi guru ngaji, kadang hayang jadi ustad, cenah aya eta heula. Kadang hayang jadi dokter. Lamun nulisna buku teh kitu nya. Itu nya teh konsekuen we lah keleutik teh kitu. Ya nyaman kabeh dieuna rada gede. Nyanti kelas 5 kelas genap yang barulah sebetulnya rada aya hayang oge gitu. Cuman kadang gitu dan hidup itu tidak sesuai keinginan kadang gitu. Bener tak? Bener. Akur Bener, tak? akur. Nya orang teh kahayang nama kumaha gitu. Iya. Nya ari bukti nama kumaha gitu. Beda. Nya kadang hidup itu tidak sesuai keinginan karena memang hidup juga bukan keinginan kita sebetulnya, tapi itu dalam rencana Tuhan. Ya termasuk ketika kita punya cita-cita itu asa panas ya redang sih. Ya ketika kita punya cita-cita pun sama. Ketika kita menginginkan sesuatu ya Allah berkata A ya kita nggak bisa berbuat apa-apa.
cerita gini nya baheula teh terus terang bae sanes sombong di kelas 1 di kelas genep teh namina ranking teh alus wae gitu. Ya paling goreng teh ranking 3 pernah ya lolobana mah ranking 1 ya bisa lihat terpercaya mah taroskeun bae. Jadi memang motivasi hayang jadi orang sukses itu ada, motivasi hayang jadi ini itulah gitulah rupa-rupa tah pokok deui itu yang naon anu intina yang jadi orang sukses hayang hidup genah senang. yang senang. Padahal buktinya hidup itu tidak semudah apa yang kita bayangkan. Akhir cerita dan mungkin Amardi bisa dikatakan tidak seberuntung Idan. Kenapa? Dulu itu belum ada bos. Dulu itu sekolah masih bisa dikatakan mahal. Ya, kita inginnya selepas SD itu melanjutkan ke tingkat SMP. Itu Amardi dulu teh pengennya sekolah teh di sekolah reguler. Punya nggak punya biaya gitu. Orang tua sih masih ada, cuma nggak punya biaya. Ya, akhirnya Amardi ikut pesantren dan ikut sekolah terbuka. Sami dan ya. Tapi ya tetap disyukuri baik gitu. Tetap disyukuri baik meskipun tidak seberuntung orang lain. Gitu. Kadang-kadang pagi-pagi ngarit sarua baik dan nah, nyebari kedul-kedul lagi. Gitu. Tadi kedul-kedul lagi males. Ya, usia kita usia main gitu. Usia mun budak ayeuna kan udah tinggal ku Amardi enak gitu. Ya enak banget ulin. Lobana ulin. Teu ulin sare gitu. Jadi presakola teh ulin untuk ulin sare paling banter main game. Udah kayeuna tah asa genah gitu. Gitu. Jadi namun ningali deui karena keayaan budak ayeuna di mana sekolah ayeuna gratis segena eueuh barudak kan untuk bisa sekolah. Tapi kadang-kadang heran gitu. Kok kayak nggak bersyukur gitu. Kayak nggak bersyukur. Artinya gini. Udah punya kesempatan untuk sekolah. Ya, kayak kesempatan ke istilahna ikut belajar, tapi kadang kok tuh disyukuri. Kos nu embung gitu. Kurang Kos semangat. Jadi eueuh motivasi keur diajar. Gitu. Loba anu gitu nama. Gitu. Apalagi ayeuna keur corona ke sekolah pre malah atoh. Gitu. Kudu nama sedih. Ya. Kudu nama sedih teu bisa sekolah ngariung jeung babaturan jeung guru kudu nama sedih. Nah, balik deui kana cita-cita tadi. Sebetulnya cita-cita teh naon sih gitu. Naon sih kidan kira-kira? Keinginan. Tujuan sih. Lamun disebut keinginan, setiap orang bawa kahayang berarti cita-cita. Bisa jadi, tapi itu terlalu sederhana. Tidak setiap keinginan sebut cita-cita sebetulnya. Jadi cita-cita itu adalah keinginan jangka panjang. Jadi bahasana suatu saat nanti kan gitu. Ya, seperti ayeuna kan hayang ngopi kan jadi disebut cita-cita. Ya kan? Bener tak? Bener gitu. Nah, jadi cita-cita itu berarti suatu keinginan jangka panjang. Suatu saat nanti saya ingin menjadi seorang menteri misalkan. Tapi lain menteri korupsi lain. Gitu. Suatu saat nanti saya ingin menjadi seorang dokter gitu. Tapi lain dokter penyakit jantung di corona kan lain. Berbeda lah. Beda. Nah, itu cita-cita kan? Cita-cita. Gitu. Nah, ngomong-ngomong deh masalah cita-cita, sebenarnya orang teh ulah boga cita-cita anu sakira-kira teu kaukur. Mun sakolotna ulah ngarau ku siku jeung ulah boga kahayang nu sakira-kira teu bisa kahontang. Kira-kira kahardi teu? Ngerti. Nya orang cita-cita hayang jadi presiden misalkan. Misal nya teu salah oge gitu. Tapi nya teu kaukur gitu. Manya
presiden sekolah SMP misalkan gitu. Tawa maknya presiden sekolah SD kan gitu Nah. tuh mungkin. Nya Berbeda. oh. Jadi kudu kaukur. Yang disesuaikan dengan keadaan. Orang boga cita-cita teh kudu dibarengan panku proses. Teu bisa urangan saukur boga cita-cita tapi prosesnya eueuh. Gitu. Jadi anu menentukan hasil teh proses. Gitu. Jangan berharap mempunyai hasil yang hebat, luar biasa. Lamun prosesnya biasa-biasa saja. Atau prosesnya itu benar atau diabaikan malah. Gitu. Ngan anu paling susah teh nyata bersyukurna dan da hirup mah sebenarnya apapun yang terjadi, seperti apapun ending daripada kisah cerita kita. Dia gitu. Jadi apapun kita saat ini itu tetap harus kita syukuri. Nyaku orang teh kudu disyukuran dari teh nikmat ya Allah. Jadi orang teh ulah nepika jadi jelema anu menyesali kehidupan. Kehidupan itu bukan untuk disesali, tapi kehidupan itu untuk disyukuri. Gitu. Ngan dina ngudag cita-cita, orang teh ulah ponok harapan. Tapi kudu gede harapan. Kudu gede harapan. Gitu. Jangan pernah memperdulikan apa yang dikatakan orang. Cek batur gitu, cek batur kieu, pokoknya jurusna hiji naon sabodo teuing. Gitu. Broting we gitu. Kan kadang mah nyata gitu. Ada jelema mah loba cedihan ka batur. Urang boga kahayang kieu, urang hayang boga kahayang kitu. Cedihan. Tah menghadapi jalma anu cedihan gitu teh eueuh di jurusna naon sabodo teuing arek ngomong gitu arek ngomong kieu sabodo teuing we gitu. Nya kapan kadang gitu dan urang cek urang teh urang arek kuliah cek batur teh jelema teh boga hayang kuliah tuh. Lamun diasupkeun kana hate mantak nyerieun. Bener? Bener. Lamun ku urang di pikiran malah jadi penyakit. Nya eueuh deui jurusna naon? Berarti Sabodo teuing. Hidup kita yang jalani. Bener teh? benar. Gitu. Susah dan senang kita yang rasakan. Bener teh? Benar. Gitu. Ulah peduli kena cek batur kitu, cek batur kieu. Sabodo teuing. Jurusna eta. Ya, ngkewe kitu hayang nyaho mah Di akhir di akhir. Gitu. Saat ini kita masih proses, masih berjuang. Sok arek ngomong naon oge, silahkan. silakan. Arek nyingserikeun, silakan. Arek ngabagegan, silakan. Arek cedihan oge, silakan. Kumaha maneh bae gitu. Tingalikeun we. Akhir kemudian suatu saat nanti gitu. Bener tak? Benar. Bener tak ngomong teh? Benar. Gitu. Jadi ulah pondok harapan, kudu gede harapan. Gitu. Pan orang boga cita-cita cek tadi. Lamun orang boga cita-cita, boga kahayang, geus dipiheulaan ku naon? Geus dipiheulaan ku pondok harapan. Nah, didinya kene orang geus eleh. Didinya kene orang geus eleh, artina didinya kene berarti orang geus menyerah. Geus menyerah. Lamun jelema geus menyerah, nya moal menang. Moal menang repo.
cita-cita ngan saukur hayalan sabab geus dipeulaan ku eleh gitu. Pernah karena cita-cita gecek tadi itu cukup udi lamunan, tapi kudu daek melalui setiap proses terus bergerak. Itu bergerak tapi terukur ya, terukur teh pokoknya gila dina ngundang cita-cita mah yelin hartina amar di gengges bisa mencapai cita-cita encan. Ini ngaranna jelema mah kitu pan mau makayangna gitu kan we tetap orang teh kudu optimis, semangat, penuh pengharapan, gede cita-cita. Dua cek batur kitu kieu sabodo teh peduli amat gitu, peduli amat bener gak? Bener. Kan kai lelah mah pasti aya, capeknya pasti aya. Kadang-kadang oge orang cik orang teh aduh capek gitu. Ya capek teh artinya ya teh kaudag moal kayang teh. Kaudag moal ieu cita-cita teh. Kadang-kadang orang aya ngeluhna. Ya prinsipna kieu, ketika kita lelah, ketika kita capek, silakan istirahat. Tapi setelah itu jangan lupa bangkitlah kembali. Seperti kita ketika kita berjalan seperti itu dan orang ada Cibadak ya dan jalan kaki pan jauh meureun ti dia teh. Nyamun capek berarti eureun istirahat sejenak untuk memulihkan tenaga. Setelah itu lanjut dan bangkit kembali. Ulah kajongjonan. Orang boga cita-cita, orang ketikeun keur aya di perjalanan, lalu lelah, setelah lelah kita berhenti, setelah berhenti lupa. Saya seperti sepeda yang terus berayun. Yang enan kuma. Gitu. Yang terus berdiri lah. Nah, gitu. Terjatuh pasti ada. Bener gak? Bener. Tijalikeunna pasti aya. Ya. Tapi setelah itu bangkit, bangun dan terus maju. Ya. Kitu pan meureun. Lamun jelema keur aya dina perjalanan terus ditajong, gedeblog, labuh. Teu hudang deui kira-kira. Halus jore tah. Jore. Itu jongjon we. Geus ditajong teh pasrah. Bangun dong, bangun. Itu ya. Ayo mah hitung-hitung orang memotivasi diri, bukan untuk orang lain sebetulnya. Buat kita sendiri gitu. Idan ke idan, amardi ke amardi ya. Intinya mah hidup itu harus tetap disyukuri. Lamun pada akhirnya misalkan cita-cita orang teu tercapai, panitia ulah nyesal. Ya mungkin itulah jalan kita dan itulah kenapa kita diciptakan. Jadi intinya mah kudu disyukuri. Dan yang jadi tukang pemain bola lin, sepak bola henteu misalkan gitu nya ulah disesali, nikmati. Ya nikmati karena kebahagiaan ketika mengukur kebahagiaan itu berbeda kan. Mengukur kebahagiaan itu berbeda. Bener pisan gitu. Jadi artinya teh kumaha eta? Jadi ketika di bawah ge bisa bahagia. Ketika kita di bawah. Ketika contoh dengan nanya dengan sesuatu hal yang sepele lah. Kita jadi bisa bahagia, tertawa, betul. canda kan. Benar. Kebahagiaan yang sederhana. Namun maknanya sangat luar biasa. Benar pisan. Jadi untuk merasakan kebahagiaan itu jangan menunggu sukses. Jadi
harus bahagia ketika menjalani setiap proses menuju sukses. Nah, gitu. Mensyukuri, menikmati lah. Menikmati. Nah, makna tina syukur itu sebetulnya menikmati. Kenapa menikmati? Karena yang disyukuri itu adalah nikmat. Ya, yang disyukuri itu kan nikmat. Itu. Berarti ketika orang itu tidak bersyukur, dia tidak sadar bahwa itu adalah nikmat. Berarti dia sama halnya dengan tidak menikmati hidup. Betul. Jadi namun tidak mensyukurinya jadi terlalu pusing lah. Pusing. Oh, atuh. Pusingnya di mana? Ketika cita-cita tidak tercapai, tidak mensyukuri segala proses, terus jatuh dalam kegagalan. Ih, bener. Tungtungnya jadi jelema gagal. Terus bisa jadikan frustasi macam-macam. Bener. Oh ya. Jadi intinya orang yang tidak sukses itu adalah orang yang tidak bisa menikmati setiap proses. Nah, jeung anu dimaksud orang dina boga cita-cita, dina ngudag cita-cita teh kudu kaukur teh maksudna kieu. Jadi ngudag cita-cita teh ulain hartina orang kudu ngajrut gitu. Contoh ngalah buah ya. Buah teh luhur. Nah buah eta teh dibaratkeun cita-cita. Urang dihanap hanapeun tangkal. Cik urang teh hayang buah. Sugan kudu hiber nah. Kan teu sedagal. Nya. Tapi kuduna kumaha? Naik angsot perlahan. Itu bisa ditaekan di tarajian. Bener tak? Bener. Mau gantar. Bener tak gitu? Bener. Artinya kudu ngajut. Itu cita-cita setinggi langit. Ari orang napak di luhureun jagat bumi. Kumaha carana yang ka langit ngajrut. Mal bisa. Jadi setahap saeutik ibarat cikina papatah cikaracak ningang batu lila-lila jadi deklok. Ibarat orang diajar pasti saeutik. Nya orang hayang diajar maca mimitina diajar ngenal huruf heula A di papatahan dijawab A. Cek guru B jawab B. Kan tuh bisanya orang teh asal mah. Tapi dengan terus menerus belajar nilai mah jadi bisa. Begitulah proses hidup. Bedana cara diajar. Tik saeutik bertahap. Nete kana taraje nicak kana ancak cekolot mah. Gitu. Lain kudu hiber. Tanu hiber teh eta mah nu ngahayal. Jelema gede kahayang tapi diudag kulamunan. Hayang naik ka luhur gunung ngalamun asa geus di luhur gunung. Padahal masih kene nagog cingogo. Gitu. Aduh, cenah lamun urang miara bebek. Oke, bebek teh nogan. Nogna dijual. Dibelikeun na anakan. Geus anakna loba, ngagedean terus dijual dibelikeun kana sapi. Geus gede sapina dibelikeun kana motor. Hari gitu teh geus belikeun kana motor teh pan diurungkeun motor teh. Cocek cerak. Rong. Poho pada mah keur ngalamun. Gitu. Lurukan ya jejak. Gitu. Lamunan geus nepi ka mana? Ai prosesna encan. Ngahayal eta. Gitu. Nah ulah nepi ka kitu. Boga kahayang tapi tak sanggup melalui setiap proses yang harus kita jalani. Dina proses anu kudu dijalankeun ku urang teh kitunya teh saeutik di dinya teh loba halang jeung
rintang. Ayati soledatna, ayati jalikehna, ayati tajongna. Jalan itu tidak selamanya lurus. Jalan itu tidak selamanya datar. Terkadang kita akan menemukan pudunan. Itu di suatu saat kita akan menemukan tanjakan. Seperti itu, nanjak, mudun, leer. Jadi tidak selamanya datar. Gitu. Bohong jelema mencapai keinginan tanpa ada proses anu di jero proses teh aya tanjakan jeung pudunan. Moal aya anu teu anu ayeuna bisa ngudag ka hayang tanpa proses. Ya. Jadi kesimpulanana pertama orang kudu mensyukuri hidup. Apapun dan siapapun kita saat ini itu harus kita syukuri. Yang kedua, kejarlah cita-cita dengan proses dan selalu optimis bahwa cita-cita itu akan bisa kita gapai. Ya. Itu. Dan jangan lupa nikmati setiap proses. Jangan mendengar apa kata orang mau ngoceh ini, orang arek ngomong gitu, arek ngomong kieu, jawabna sabodo teuing. Karena yang menikmati proses itu adalah kita. Yang tahu hidup kita adalah kita. Ya. Jeung ulah poho ngadoa. Penting ngadoa. Ya. Pada hakikatnya yang menentukan itu bukan kita tapi Allah Subhanahu wa taala. Al insan bitadbir, Allahu bitakdir. Manusia itu hanya bisa berupaya, berikhtiar dan menjalani setiap proses. Akan tetapi Allah jualah yang menentukan. Arti tetap optimis, semangat, gapai setiap cita, lalui setiap proses. Ketika terjatuh, bangun, kembali, lanjutkan perjalanan. Oke, siap. Semangat. Mantap. Sabrek. Jangan lupa subscribe. Sabrek. Lantai ya, awas ya. Sabrek. Beresan lah ya. Sabrek beres. Hujan ya. Parem. Oke, nu penting semangat gitu. Jangan padamkan api. Semangat. Wina mana? Oke, terima kasih. Atur nuhun. Wilujeng patepang deui di channel Kembali ke Alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios.